Kali ini saya mau memasak Indomie. Ini adalah Indomie goreng ala saya. Enak banget pokoknya. Nah, Indominya direbus, terus kemudian ini rahasianya, tomat dan juga cabai rawit. Setelah bumbunya masuk piring, campurkan tomat dan juga cabai rawitnya, diulek di atas piring. Hati-hati piringnya pepes ya guys. Setelah itu baru masukkan mie-nya, diaduk-aduk, digulak-golek, gulak-golek. Tambahkan topping telur ataupun juga sayur, terserah kamu. Bagaimana? Mudah bukan? Ya. Simkuring osok masak katuangan karesep anjeuna. Tah ieu daun sampe disiksikan lajeng dileop sakedap. Satos kitu pinang tongkol digoreng, ditutup supados teu metel. Tah ieu tomat, bawang beureum, bawang bodas sareng cabai kiriting disiksikan kangge samarana. Lajeng tos kitu pinang tongkol anu tos digoreng teh diwewejek, diancurkeun ngangge garpu. Panaskeun minyak, lajeng digoreng ieu samarana dugikeun ka seungit. Lebetkeun ieu daun sampe anu tos dileop tadi, tamihan ku cai. Tos kitu lebetkeun samarana, gula bodas uyah sareng penyedap rasa, lajeng pedes, katuncar sareng saos tiram. Lebetkeun pinang tongkol anu tos digoreng tadi, sing dugikeun ka nyerep samarana. Tah ieu palawargi tumis daun sampe pinang tongkol. Kumaha, gampil pisan pan ngadamelna. Kuring tuturubun ka dapur metikan leunca. Aya tempe sabonyor dibubukeun heula, lajeng disangrai ku minyak sakedik supados asak tempena. Cikur bawang bodas sareng uyah direnos sing dugikeun ka lembut. Siksikan bawang beureum sareng tomat. Sadaya samara ieu digoreng sing dugikeun ka seungit. Neme lebetkeun leunca. Nah, tah jiga kieu. Tamihan ku cai kahuripan. Tos rada leumpeuh leuncana neme tamihan tempena. Samaraan. Lajeng tamihan ku kecap supados henteu pias. Simkuring salajengna bade ngadadar nog, biasa we dibumbuan, di bawang daunan sareng dipeuteuyan. Omat minyakna kedah ngemplang supados gampil ngabalikeun 1, 2, 3 jiga kieu set. Tah, lajeng bade nyamel, ieu namina sambal amuk pamajikan, sadayan ngamuk tapi tetep cinta. Cengek, cikur, bawang bodas sareng gula bodas direnos, lajeng tamihan ku tomat. Tah, akel heula sanguna nemerengse, sangu kengeng akel. Lajeng aya ulu ketek tempe leunca, sambal amuk pamajikan, dadar nog dipeuteuyan.